begitu ayeuna Siti Indun ya sumping kasa kajungjunan ti payuneun jungjunan ngabalieur kapengker ya teu wakanampi geus kitu ayeuna Siti Indun kulantaran dina jero manahna Salawat kajungjunan ia teh kaunggulan. Nah, sabada kota suci Mekah ditaklukkeun. Ya, sabada kota suci Mekah dikuasai kujungjunan Abu Sufyan Islam dina saat eta. Siti Hindun ge Islam. Gitu. Tuluy urang-urang kafir Mekah ngaraleut. Kabeh pada asup naon paduhi sa Islam sakabeh perbuatan-perbuatan kesalahan-kesalahan anu atos maka kujungjunan dikumahkeun dibebaskeun ya. Nah termasuk nyaeta anu pertama sumping kajungjunan bagian ieu awewe arasup Islam maka begitu sumping para ibu-ibu asup Islam anu sasalamanana ngagunakeun cai ya kana baskom artina tanda masuk Islam mun di lalaki mah adalah tuh sasalaman tuh di gabruk dirangkul ya awewe mah melalui naon melalui cai ya ya terus araleut masuk Islam nya salah satuna anu masuk eta teh adalah Siti Hind. Asal muasalna mimiti nama. Begitu ayeuna Siti Indun ya sumping kasa kajungjunan ti payuneun jungjunan ngabalieur kapengker ya teu wakanampi geus kitu ayeuna Siti Indun kulantaran dina jero manahna bener-bener sejana teh sejana tobat ya mangka anjeunna Siti Indun ka belakang. Begitu Siti Hindun sumping ka jungjunan ka belakang, jungjunan ngabalieur deui. Ya. Jadi jungjunan teu acan aya wahyu ti Gusti Allah Taala. Sabab ayeuna pembunuhan anu seperti kitu. Nyata Sayyidina Hamzah paman anu kadeuh di jeung sagala rupana kalawan pembunuhan anu sadis kan. Ya, apakah memang ieu kumaha jungjunan menunggu naon heula? Wahyu ti Gusti Allah. Lain berarti jungjunan karena benuh. Tapi teu acan aya naon. Teu acan aya wahyu. Ya, mangka neme lungsur wahyu ti Gusti Allah. Bahwa diparentakeun ieu sakur anu naon. Sakur anu tobat tina sagala rupa dosana kudu kumaha. Kudu ditarima baru. Jungjunan termasuk sahatea. Siti Hindun. Nah, jadi ayeuna nama Siti Hindun jeung Abu Sufyan teh jadi naon? Sahabat, gitu kan? Nah, begitu ningali nu sejen ditarima ye. Tobatna ku jungjunan dihampura ye. Teh perbuatan-perbuatan sadisna ye eta wahsi teh. Jero jauh dina jero hatena, kuring oge. Ayeuna mah erek naon? Erek tobat maka sumping kajungjunan seperti Siti Hindun oge jungjunan ngaberlakukeun ka eta wasi seperti ka Siti Hindun balieur heula geus kitu balieur anu akhirna dauhan jungjunan ya ieu teh wasi nu pernah ngabunuh paman kami teh sumumun sadaya-daya gambaran bisim abdi karena menunggu naon ya wahyu kan jungjunan wa ma yatiku anil hawa ya jungjunan teu ngucapkeun teu ngalangkah ya bijil tina naon tina hawa nafsu pedah kateungeunah jeung sajabana ya mangka ngantosan wahyu ya kulantaran teu acan sumping wahyu akhirna dawuh jungjunan lamun bisa ulah wae katingali ulah papanggih jeung kami mangka eta cingcet eta wahsi teu kabur kamana kaburna kan kota sejen kan nagara sejen gancangna begitu jungjunan geus rengse tina waktu kutu Mekah mulih deui ka mana ka Madinah
lajeng jelema eta nuntut ngaleut ar-rasul Islam terus anu turun ayat nyaeta idza jaa nasrullahi wal fath ar-rasul Islam ya dukhulu nabi dinillahi af wajah eta wahsi jarajoh ini dina jero hatena bahwa ayeuna di kumaha carana hayang nebus naon ieu hayang nebus dosa. Gancangna carita ngirimkeun surat ka Jogjuna bahwa abdi wahsi tuluy sejak babalik pikir, sejak bade lebet Islam, sejak bade nebus dosa, nah kinten-kintenna bakal ditampi atuh Nabi moal. Mangka Jogjunan ngabales eta surat kalawan ngalungsurkeun ayat, mabarinkeun ayat anu bakal diterima tapi make syarat. Ya, artinya diterima tobat, ya, tapi make naon, make syarat. Begitu sampai ke eta wasi teh, ya, dibaca ku eta wasi, maka wasi ngirimkeun deui surat ka Jungjunan bahwa Muhammad memang ieu bener dek diterima tobat abdi, aya jaminan, tapi masih keneh aya naon, aya syarat. Abdi mah erek tobatet upami teu aya naon. Upami teu aya. Akhirna 2-3 kali ya surat-surat antara Jungjunan sareng wahyi lungsur ayat eta. Kul ya ibadialladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu mir rahmatillah innallaha yaghfirudz dzunuba jami'a. Yo hamba-hamba anu berbuat dosa entong parutus asa sabab innallaha sanyana Gusti Allah yaghfiru deuk ngahampura adzunuba kana sakabeh dosa jami'an kabehanana ayat eta eueuh syarat. Jadi ayat eta eueuh naon eueuh syarat maka langsung eta wahsi ya sumping deui ka Madinah tuluy menyatakan naon menyatakan masuk Islam sabab naon sabab ayat eta mah teu aya naon teu aya syarat ya. Nah itulah salah satu sababna Islamna eta wahsi teh ya. Geus beres masuk Islam dina jaman Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu sabada wafat Jungjunan anjeunanna aya niat bareto abdi ngabunuh jelema anu paling dipikadeudeuh ku Gusti Allah ya nu paling dipikacinta ku Jungjunan hayang hapus dosa eta hayang hapus mangka Gusti isim abdi dengan dia sejak bade ngapus dosa rek ngabunuh jelema anu paling dibenuh ku Gusti paling dikep tika sebel ku Nabi Gusti nyaeta nabi anu ngaku nabi palsu teh Musa ini mahal kadzab teh begitu beres dibunuh ngadoa mugi Gusti ditampi dosa abdi nu kapungkur kahapus ya. Jadi ayeuna mah wahsi oge masuk naon masuk Islam dalam arti ya, masuk Islam ya jelema iman maka dosa naon wae. Eta mah aya bahasa sebel sedil ka saha? Ka wahsi teh. Sebel sedil ka saha teh? Ka toy Siti Hindun ka saha? Keur maca lalakon perang. Jadi lalakon can angeus. Keur maca lalakon perang nya waktu teh seperti kitu. Ulah dibawa tuluy. Oh, kehul ke Abu Sufyan, kehul gemes ke Siti Hindun, gemes ke saha. Kawasi, eta mah lalakon bareto. Jaman naon, jaman jahiliyah, jaman perang. No, ngas. Nah, aing geus tobat, geus masuk Islam, geus iman. Ya. Tapi oge bersih.